berarti lu. Matakna jadi jawab iman. Matakna kalau jalan kalau benar-benar tobat kita. Benar-benar tobat, tobatan nasuha itu bahasa sambal mah anger we gitu teh. Pada engkul. Pada kul gue aya-aya tobatan ge. Ieu arak aya arak lawak. Ayah hiji jawara tukang mabokan anrok tukang mabok datang ka hiji kiai tapi kiai abdi keur tobat teu meunang tobat paling mangga soban di pondaran ka di pondaran urip pak pae geus sarapan geus kadua ka tilu opatna tapi kiai abdi teh geus hayang tobat bener-bener hayang tobat bener-bener ieu hayang bener kumaha hayang tobat asa ku pakai teu meunang mane mangga sobat teh dosa cen mun tobat mane mangga neraka. Aya hiji waktu anu nukeun ka di leuweung. Anu ka 80 anjingan dipaehan ku eta si jawara. Datang ka bae ta. Nu ka 80-90 anjeunna leupap papah. Can ge tobat. Di perjalanan aya mah unggek dihakan. Uluh. Dihakan mau eta si jama teh. Henteu tuh keur tobat. Keur tobat teh. Surga anah ke surga. Ya Rasulullah kunaon eta si jawara bisa ke surga. Geus maehan geus maehan ke ajengan 888 jadian paehan. Mana itu tobat bener-bener can tobat bener-bener mana di perjalanan geus dihakan mau pae ka surga. Nya eta kitu teh noleh. Ku tobat bener-bener mah dihapunten can tobat can mau. Geus diterima tobat Gusti Allah ya teh. Asal yakin tobat lu tempat yang suhat tabat tol sama sambal lah tempat yang suhat mau yakin tobat mau balik deh mana sengaja mana nah atau ku tobat subhanallah gitu surga baginya surga bagiannya.